Assalamualaikum baraya, patepang deui sareng sim kuring dina vlog anu ka-10. Geuning teu karaos sim kuring ngadamel konten atos 10 dinten baraya. Hatur nuhun anu tos nongton kana video sim kuring anu saala kadarna ieu. Uyuhan nuju diajar bari ngeditna ge kirang sae teu kawas batur. Teu kenging bosen-bosen nya ningali video sim kuring. Tapi bilih aya anu kirang resep mah mangga we skip baraya. Tah bade ngadamel konten kalang haradak tripodna potong jadi dilereskeun heula, dibeungkeut ku karet ban hehehe. Singkat carita kuring atos di kebon kangkung anu kamari tilas meri tea. Tuh katingal teu baraya kangkungna ge acak-acakan. Mana pigawena oge lega nyungkeun pidoanna nya baraya ameh enggal beres maculna ameh enggal dipelakan deui. Hatur nuhun anu tos nongton ti awal dugi ka akhirna. Insya Allah patepang deui sareng sim kuring dina vlog anu ka-11na.